Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube sadayana, ayeuna urang nyaritakeun hiji dongeng. Dongeng ti Tatar Sunda. Judulna Sasakala Talaga Warna. Artinya asa usul atau legenda Talaga Warna. Talaga Warna, Talaga Warna teh ayana di Kabupaten Bogor. Pernahna di Desa Tugu, Kecamatan Cisarua. Pasti nu pernah ka Puncak, nu pernah ngalewat ka Cianjur di Jakarta, pernah ngedengar, pernah nguping nami Talaga Warna. Ieu tempat teh tiis, sejuk, nyaman, pikabetaheun. Eta cai di Talaga Warna saban waktu sok gonta-ganti, berubah-ubah. Kadang-kadang warnana biru, hiji waktu warnana hejo, sakapeung jadi koneng, lain waktu jadi ungu. Kunaon bisa kitu? Kieu caritana. Baheula, baheula pisan. Baheula pisan di eta tempat nu ayeuna jadi Talaga Warna aya hiji karajaan. Karajaanna ngaranna Karajaan Kuta Anggeuhan atawa sok disebut oge Karajaan Kemuning Kemanggi. Aya ngaran rajana Raja Prabu Swarnalaya. Tah, si Raja Prabu Swarnalaya teh boga pamajikan, punya istri atau punya pramaswari, ngaranna Putri Purbamanah. Kerajaan Kuta Anggeuhan atau Kemuning Kemanggi teh kerajaan anu sejahtera, loba hartana, rea ketan, rea keton, bru di juru, bro di panto, rakyatna sejahtera. Sabab rajana adil palamarta, wijaksana, hade ucap, hade lampahna, hade gogok, hade tagok. Artinya apa yang diungkapkan selalu baik dengan apa yang ia lakukan. Sareudek, saigel, sabobot, sapihanean. Wargana, somahna kabeh dirawat. Tapi aya hiji anu kurang. Sok sanajan rajana kerajaanna sukses beunghar, tapi si raja jeung si putrina jeung pamajikanana nyaeta Prabu sanami teh urang kade namina. Saha nya namina teh? Oh, nuhun. Ratu Purbamanah salila ngadahup jeung Raja Prabu Swarnalaya teu bogaan budak. Tidak dibere anak, can boga budak hiji-hiji acan. Atuh saban poe pamajikanana nyaeta Putri saha tadi poho deui, Putri Purbamanah. Putri Purbamanah teh sedih, ceurik. Nyarita ka raja, kumaha ieu Kakang Raja, urang mangtaun-taun rumah tangga can wae dibere budak. Akhirna demi pamajikanana eta si raja teh menta pendapat, menta saran ti staf-stafna, utamana ti staf kasepuhanana. Diputuskeun raja kudu tatapa, bersemedi di suatu tempat. Akhirna si raja teh semedi di hiji guha, masih di sabudeureun Puncak Bogor mun ayeuna mah. Teu lila ti semedi, teu lila ti tatapa, bertapa, istrina ya, istri teh kakandungan. Aduh, bungah pisan eta Raja Prabu Swarnalaya teh. Kitu deui pamajikanana ya. Bungaheun pisan Ratu Purbamanah teh. Nu saila ieu dianti-anti, yang selama ini ditunggu-tunggu, akhirnya hasilkan apa yang diimpikan, boga budak. Lahirlah ka dunia, dibere ngaran, ngaranna teh Nyi Ageng, Nyi Ageng Rinukmi. Nyi Ageng Rinukmi atawa sok disebut oge Putri Kencana Wulung. Sabab anak hiji-hijina, anak anu dipikahayang ti baheula. Putri Kencana Wulung teh segala kahayangna dicumponan. Apa yang diinginkan selalu diwujudkan. Tapi malah jadi manja, ogoan. Ah, diinginkan diikuti apa segala kahayangna dicumponan. Emang fisikna jadi geulis, jadi ucapan balarea, jadi bukur catur, selalu dipuji-puji oleh warganya, masyarakat kerajaan Kemuning Kembanggi atau kerajaan kerajaan tadi namina kerajaan Kuta Anggeuhan ya. Tah, hiji poe si raja ngayakeun ultah ulang tahun keur ngareuah-reuah milangkala anakna nu hiji-hijina Putri Kencana Wulung teh ya. Oh, diayakeun pesta-pesta ramean, warga masyarakat kerajaan Kuta Anggeuhan Sukabunga segala kadaharan aya. Ah, ibuna Purba Manah teh mere hadiah rupa-rupa emas intan berlian. Tangtu wae si izin, saizin ti salakina. Ya, Prabu Swarnalaya teh. Eta hadiah teh dibikeun ka Nyi Putri Kencana Wulung atawa Nyi Ageng Gilang Ridukmi, Nyi Ajeng Gilang Ridukmi kasihkeun. Ya nyai, ieu hadiah ti ibu sedang rama, tampiknya. Eta mah si putrina bakat bobogohan. Coba omong teh nolak, embungeun, embung nu kieu. Yang naon nu kieu? Hayang leuwih ti nu kieu. Cek Putri Kencana Wulung teh bari ngambek teh eta berlian emas teh dipiceun keluar ka taneuh. Atuh burakratan ngalayah nya berhamburan. Ningali ningali kitu ibuna Nyi Purba Manah teh sedih sebab pemberianana hadiahna ditolak ku putrina. Kitu deui bapakna sedih pisan, masyarakat oge jadi bingung. Teu lila ti harita, tak lama dari emas pemberian hadiah dibuang ke tanah, terjadi lini atau gempa. Gempa di mana-mana. Dari selak-selak emas tersebut, belian nu ngalayah patulayah di tanah, keluar cai. Bijil cai muncul, keluar cai. Cai teh lila-lila, ngagedean, ngagedean, ngagedean. Tina tina sajukut hungkul. Jadi sa ramo suku, jadi sa mata kaki, jadi sabitis, jadi sapaha, malah jadi banjir. Lila lila eta kampung jadi pinuh ku cai. Ya lila ngagedean ngalebaran malah jadi setu, jadi talaga. Kabeh kakeum lain wae putrina, rajana, ibuna, kabeh sa eta tempat kakeum ku cai anu ayeuna disebut Talaga Warna. Tah kitu sasakala dongeng Talaga Warna teh. Hapunten lamun bilih anu kalepatan ieu dongeng ku abdi didongengkeun deui. Ti baheula geus aya dongeng ieu. Kan dongeng teh sakapun dituliskeun. Maka aya dina buku-buku, aya dina tulisan-tulisan, tina lisan jadi tulisan. Itu sasakala Talaga Warna. Hatur nuhun.